Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi. Nepangkeun wasta Simkuring Sri Hapijah ti SMP Muara Madani Pasir Jambu. Simkuring bade ngabacakeun sajak tinu buku anu direview anu judulna Yang Muda Yang Belajar. Panyuta Trifan Mahulau, pamedal Tinta Medina, jumlah kaca 288. Semangat diajar. Di mana panuan poe bijil ngaduruk semangat abdi kangge nuntut ilmu. Kermangsa nu bakal datang, beki seueur abdi diajar, beki seueur nu abdi terang, beki abdi semangat jang terus diajar. Sabab abdi yakin kalayan diajar, abdi tiasa ngahontal tujuan. Mung sakitu nu tiasa didogikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.